Terlalu si iya mangkat, kayak mah jeung saha di dia sorangan wae, mah geuri eueun nguruskeun akam ah. Oh, nya ulah kitu atuh mah kan si Iem ge butuh masa depan. Malah mun dikeukeuk wae mah si Iem rek kumasih mah aya kemajuan. Oh, di hutang injem wae ngerakeun. Nya heeh, mah aya kemajuan hireup aya anak dikeukeuk wae mah urang oge geuning dilepaskeun ku emak, ditinggalkeun ku bapa. Alhamdulillah urang bisa mandiri, naon-naon sendiri mandiri. Oh, nya teh. Yo, intina mah kuniat. Nya heeh meureun ngaranan niat mah meureun mah aing ngaranan lingkungan teu bangkos kieu hungkul. Aya awak gawe keuneun mah. Jeung deui akma ieu nya daek berjuang sorangan oge. Henteu kos Iem. Si Iem mah ngari dipukul kolot. Nya weh ge berjuang mah hutang injem. Ngalain berjuang burung eta mah ngaranna usaha munggah mun capek. Si Iem mah. Oh, berjuang. Mah. Tapi mah paruasa. Alhamdulillah puasa. Aing mah masih main kene teh sih. Geus baki teh. Tengah siapa ah? Cangcut lagi segararing. Hai. Hey.